Wah, Bu. Subeaknya. Duh, aing teu boga duit euy. Kayak tuh kasih bako ya. Heeh, nagih. Boga hutang soalnya. Geus nya, yuk. Anjir. Boga duit ya euy. Kenal, Hen? Ah, biasa we ya. Apa, Hen? Sok, sok. Ngan hiji atuh. Setengan we atuh. Ayo atuh. Nambah euy, puyeng ya. Aing minta udutnya. Ini minta udut. Oh, teu mau udut. Ah, aing mau unggal-unggal anjing ah. Ya. Cing korek nama. Cing korek aing kemana nya euy? Hmm? Ah, anjing tinggalin deui wae koreknya, rokoknya. Dah, tinggalin deui wae ya ditu. Ieu mah tuh. Modal paru-paru euy. Aduh, aing mah. Gini ngahuleng wae, coy. Kunaon sih? Berduit, men. Hah, heeh, gitu kamari geuning men euy. Meuli Mana? susu, meuli susu. Naon? Hutang ente ka urang. Boga hutang ya urang? Oh, anjing. Poe naon sih? Ah, anjing poho. Mari 70 ah. 70. Heeh ah, jadinya mah sok poho ah. 70 nya. Oh nya. Yang geus kieu we atuh nya, men. Aing kan can dahar ye. Heuh. Aing ek meuli chicken heula kumaha? Ke angsulna jeung didinyakeun. Oke, lanjut. Tapi ulah lila ah. Ini dagoan euy, dagoan ya. Ah, sabar we atuh santuy. Heeh, anjing. Jeung atuh heula buru ya, dagoan pamajikan aing. Nya nya, siap. Cing, kok aing murag ge. Duh. Terus aing kemana nya, bro? Teuing ah. Oh, heeh. Di jero. Pokoknya lah ya, dagoan. Panggil tas teu? Hah? Tas panggil teu? Panggil tuh. Tah, tas mah. Ngan can aya angsulna yang mayar di dinya. Buru atuh euy lah. Nya. Wah, coy. Oh iyalah, puyeng euy, burunya. Sabar, Bow. Sabar. Euy. Beli chicken lah. Berhiji kok. Hiji we. Hiji siap. Si Mang Dita. Angsulna. Ih, nah si bako kalah mangkat ke pulang kumaha tuh euy teu tani pulangan pohon apa gitu.